Tokecang, tokecang, kecang lele kaunang, tereh gede, tereh bisa kajual. Paraban heula dong. Teh tereh gede. Tokecang, kecang. Bisa kajual, kaunang hayang kawin. Eh, lele aing makin hari makin aya perkembangan bae. Gedeng deui ge. Pemborong datang ka dieu. Konang. Weh, Hanek, meuli lele teh naon? Hah? Di mana, Ik? Henteu ka dieu we ngahaja. Eh, aing mah. Bu bajuna bukan bujangan. Nah, bagusnya. Eh, Dong geus kawin we kaunang make nu kitu segala lah. Pamere Pak Guru ieu. Cenah ngomong nama sugan jadi doa. Ulah heubeul-heubeul tin bujangan. Lain doa tah nu kitu kaunang nyeukseukan, ah mikir. Haji deh, aing teh dia ngomong. Doa eta mah, doa guru mah tereh diijabah. Seger. Bisa bae padagang ngajawabna. Ada teh lele mah kaunang. Geus kajual. Can, paling geus sekitaran saminggu deui be eta kara kajual. Atuh eta dia ih. Eta dia ngomong lula lele tuh cai aing sabari diinum dia mah. Ngomong mah ngomong bae ulah sabari nginum. Bae. Eta sawayun amat ceng asem ge. Haji Deeng teh dia sungut ngomong, usam asem usam asem. Ieu eta cai jeruk, perasan jeruk. Vitamin C, pencegah corona. Nyaho teu? Oh, obat corona ieu. Atuh men tah si kaunang burung ya, bisi ku corona ik. Edan eta dia. Atuh cai aing karak doang ngieun, aing paling kerasa uyup doang. Ieu dia aing mah. Atuh menta si menta, dia mah atuh cai aing bu dong disuruh sanyo bae kuat baju saat kieu. Dia aing ngepuk aing dia yo. Atuh ku garegetna aing. Sakitu doang saeutik marah bae. Eta sungguh teh nareweleng amat dihalokeunna. Eta awak jaga saeutik be dia, babak ku aing dia. Geus si kaunang jeruk keur murah ge mamarahan bae. Ulah mamarahan bae kan agar kolot. Bu, ieu dia. Nyin aing darah tinggi doang ieu dia di dieu. Oh, burung ya naik lempang yo. Gitu doang ge mamarahan bae. Ih, aing poho, can ngaliwet pamulikeun besok kana ieu ya. Woi, eh, Edan cai sagelas doang ge, can geus bae marahna. Eh, lah ka dieu ya. Atuh geus sih kahampura buh. Lain eta, yo kaunang pamulikeun ieu beas. Yo, kaunang belikeun beas setengah liternya. Heeh. Oh, sila itu. Ih, duit. Wow, duit. Bener ieu mah asli duit. Lumayan. Das duit, boga duit aing. Naon eta, Cen? Duit. Aing menang nimu di jalan. Duit? Astagfirullah. Duit aing eta, Cen, ragag. Gerak duit dia. Keket be aing duit aing eta. Loba teh nu kieu, ini hiji doang. Oh, serius be. Ih. Oh iya, burungan yo. Oh. Menta aing 1000 endung aing mah. Kurang nimukeun. Ih, atuh endung heman. Boy, dia 1000 doang ge. Atuh sabodo amat heman 1000 ge lumayan. Wayahna ieu 1000. Endung. Boh. Edan teh jelema 1000 perak doang ge. Ih. Kokoret edas. Lumayan. Mantap. Ari dia kori cager can. Aing cenah ngadenge kamari na kuncen. Dia gering. Oh, gering aing kamari. Nirisan aing kamari bu, edan kuat awak aing. Ngageber awak aing kuat ge bu, edas dia mah. Puguh hoo kore teh keur usim panyakit. Tah ge nu hade bae, jaga kesehatan, hati-hati bae. Keur usim penyakit ieu mah am. Setengah liter, setengah liter, setengah liter. Mana mana? Woi, Ke mana? Dek ka warung aing, dek meuli beas tak ka Unang. Bating dia dadaekan di titah ka Unang. Oloan tadi ya oloan bating aing. Ngaho aing. Mending keneh balikeun es bae duitna. Anas cocok ta am. Meunje siu aing. Meunje ik. Bu, tas sungguh teh picarekeun. Nyeun penyakit bae. Yang diojol buka ka Unang. Bating dia kusieunan kana ka Unang. Meunje si ku aing. Gandeng deh yoh, dong wani bae kana ka Unang. Dah, ser. Ser naon? Ih, jangan neng. Bisa beas neng, saliter. Oh, muhun. Ih, edas kasep amat. Ya, A. Edas kasep manis deh. Ayo ABCB mah juga. Bahasa naon ge? Warung me warung. Warung wae. Hong segera anak. Hong sayo. Yuk. Tah. A B C D E F G H I J K. K K K K. Karupuk alah bentar dia ku aing. Naon bating ka dieu bentar. Dengar dia mah pedas. Moal los launan dong aing ge. Awas lamun pedas. Oh. Edan, edan bae ho. Edan. Ngajeprat make tanaga. Gagah aing mah bentar ge. Gagah aing mah bentar ge. Ih, jelema olo tuh. Oi, olo olo oi. Eh, oloan. Gandeng dia. Babu unang sunang. Nah. Dia torok na ya. Torok. Di saliter ge 10.000, Kak. Epas. Iya dia aing mah. Kita lagi ku aing tadi setengah liter. Yo, ojol itu ya. Aing. Oh, aing pasti diwadani korok. Mau pemalang yo. Mau ayo dia Allah. Ih, olo olo tah olo tah. Eh, olo, kamari olo. Kaneng dia. Eh, ampun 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 ampun. Ampun ampun dia. Alah dari kitu kan masih ja. Edas, tah ik sawean gerak aku ka Unang ge. Biasana tah mah nya, ik walaupun marah eta uyut na keluar tah mah. Uyut na? Oh, biasana. Keur jeung aing teh ge. Ngamuk eta dia. Atuh ik ngamuk moal kategeran ari uyut asup mah. Yo. Naon? Huh. Geus siung geus siung. Oh, anan aing carapek kikian yo. Anan baju hararapek ka awak-awak nempel hapek aing. Oh. Geus siung yo mah jujur bae yung. Geus siwi, wayahna aing ge lain ku teu hapeuk ieu. Aing ngan hiji doang ieu, isin ka masyarakat. Aing komo lamun jujur, oh edas. Oh, aing geus moal dianggap deui, geus moal dipercaya deui aing di lembur pasti. Terus sampai iraha tuh urang kikian bae yung. Oh, carape yung. Jabo. Kawalahan makin gede bae dosa urang murung. Atuh ieu mah geus mulai ujungan. Teu meujeuh sih geus ulah ngomong-ngomong dosa. Kabeh ge jalma mah boga dosa. Komo urang ngan kieu doang. Sugan bae leutik dosana. Leutik sih leutik yung. Atuh urang lamun unggal poe mah tuh oh ngagedean bae dosa urang kawalahan. Huh, dia kumaha dia kuari. Geus sih wih, ieu mah ja urang nyamar ge ki ngabohong ja pesetelan-setelan Islami. Sugan bae dosaan ya. Di mana ngabohong eueuh dosaan naon dia menang di mana tan kitu. Geus meja aing mending balik bae lamun ki carana mah. Ih, ulah kitu ih dia mah teu best friend forever amat tuh. Belanja lagi. Beli pop es. Tuh Apple yuk tuh. Mana? Tuh. Hei, turun, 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 turun. Woi, Yong. Apple, ndek ka mana? Aing dek ka warung, haus, ndek meuli pop es. Wih, traktir dong. Anak ge sarua haus. Ih, aneh ieu dia, geus gawe ongko di Bangladesh. Kan beak duitna. Duit anak geus beak kamari dipake nyawer, dipake sedekah. Alai dia dasar bae pelit dia mah. Samunik mah duit dipeuyeum. Dong tapi rek ngalobaan. Ih, anak mah teu kituan. Nyamannya. Oke. Tuh. Alah tadi dia pukul 11 12 tadi jeung Asman. Slow aing main kabur. Wah, Epul kuari mah pelit. Oh, ik teh hojokeun biasa ku heubeul aing mah. Oh. Kemana ta iik aing mah? Euy, Pan. Am. Tulan kau nang. Eh naon? Neleik to. Iik. Ja tadi mah balik deui ka warung nyenak beas. Oh, oh. Nuhun ya. Neng. Neng. Naon sih? Nung nang neng neng. Arek eta naroskeun aya iik ka dieu meser ieu beas. Oh, nu kasep tadi arana iik. Aya, nek naon tuh? Kasep di mana boa? Kasep keneh ah unang. Ih, bating kakasepeun apa? Kan ka dieu nek nanyakeun iik doang. Henteu. Meser itu tuh ti jus. Ih, aing barosen teh jus di teh jus deui doang Apple. Nah, nu sarakeun jeung Apple. Aing teh nek-nek meuli ti jus. Laju nama meuli. Ya. Tepangkeun heula. Waduh. Aduh. Kunaon, Mang? Atos leungit. Alah, leungit-leungit dasar bae teu boga duit. Serius tadi mah ya ieu? Kunaon, kunaon? Duit ka unang eueuh leungit. Alah, dong isok boga duit ya ka unang. Haji deng dia ngomong gegabah amat. Atuh buktina mana tuh duitna? Kalah pura-pura eueuh. Lah aing. Geus jual ngomong ka mana geus aing nyebut teh isin geus tah. Isin geus. Aing rek belanja pop SG. Geus ke kau gantian. 1000 bae 1000. Soya aing Urang rek meuli pop es tah. Oh, geus beji aing memer ti doang yo. Tah turun ku dia tah. Ilem buru serpinya. Oh, kamarana apa jalan? Ih, ka unang. Kamu ka unang? Nyaran tuh ka unang. Nyaran duit, duit ka unang eueuh ragag. Bara ka unang leungitna. 10.000. Hai kurang burung bantuan ka unang. Bantuan, bantuan. Lumayan, lumayan. Paling 10.000 doang. Ikhlaskeun bae ka Unang. 10.000 doang ieu. Ih, keur neangan naon teh orok jeung ka Unang. Neangan naon ka Unang? Nyar duit. Leungit di mana boa? Baraha ka Unang? 10.000. Eh, tadi ge urang manggih ka Unang. 10.000 nya. Oh, tadi dia ku Epul. Pu eta Epul. Eta deui eta deui eta jelema. Nah tuh dari percaya bae. Nah tuh duit tadi bikin kana Epul. Dan cekel bae heula. Tuh gati, aing teh nyaho ieu tadina. Tujarkeun duit Epul bae. Tadi teh ya duit ku aing nu diinjem boa. Setar teh Epul. Gati ngaran-ngaranna Epul. Saperkeun ku aing di Epul. Ayo ka Unang. Ih, itu. Eh, Kak. Oke kak, can setengah ieu yo. Keripicinan heula, maraban kotok lumayan tah. Bu, ieu dia ik aing mah, kunaon eta bias aing kah diparaban kana kotok. Aneh ieu ka Unang, tadi mah setengah ongkoh. Atuh ho, nek naon tuh kudu dibikin kana kotok. Pugu eta ku aing tidak ojolkeun ngeunah meunang torog aing jeung meuli laukna. Ngeur ngirit aing eta mah sarua jeung kitu. Atuh ieu mah beas ngurangan, duit terbalik torog. Oh, ieu dia. Aneh ka Unang. Hayu rok coh, nyar Epul yo. Ayo ka Unang. Ih, aneh tak ka Unang. Kolot-kolot, tadi mah setengah ongkoh. Gati buta umurnya. Tuh, Epul tuh, tuh, Epul tuh. Mana duit aing dia? Duit naon ka Unang? 10.000 tadi teh ya, nu mendak. Buka ka Unang eta. Duit Epul eta mah ka Unang. Upal Epul, upal Epul. Beuh, jeung ka Unang. Los, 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 los. Ngalunjak eta ka Unang. Cuman. Aduh. Aduh. Ka Unang. Aduh. Nyeri. Thank you.